Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahul huda ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim fathan kabira. Allahumma abhimna bi fahmin nabiyina wa hibdil mursalina wa bil ilhamil malaikatil muqarrabina. Allahumma akrimna bil fahmi wa hibdi wa qada'il hawaiz amma ba'du. Langkung tipayun urang sami-sami panjatkeun puji kadat nu maha suci Allah Rabbul Izzati. Puja kadat nu maha kawasa disarengan syukur ka Allah nu maha gopur. Sholawat nu disarengan salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjunan alam nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka sahabatna, bahkan ka urang sadaya selaku umatna anu senantiasa berusaha ningkatkeun kataatan terhadap ajaranna. Wadia balad galuh di mana we ayana nu kusim kuring dihormat. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Berkat takdirna Allah dina enjing-enjing ayeuna urang sadaya masih patepang di jomantara. Mudah-mudahan ngajantenkeun wasilah, ngajantenkeun cukang lantaran hiji ku Allah taala dipanjangkeun yuswa bari sehat. Dipasihan kakiatan iman sinareng Islam, dipasihan rizki nu seueur tur pinuh ku barokah Allah, dipasihan keturunan anu soleh tur solihah, dibimbing ku hidayah taufik serta magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaya wadia balad galuh di mana we ayana nuju teu daramang. Mudah-mudahan ku Allah taala dipasihan kesehatan sabiara bihari, dipasihan kesabaran, ketambahan salawasna ya dina pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alukal ijabah bi barakatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin wadia balad galuh rahimakumullah, urang ningali dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atani Jibril alaihi salam faqala ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayitun wahbib man syi'ta fa innaka mufariqatun wa'mal ma syi'ta fa innaka mazi'un bi. Summa qala ya Muhammad syaraful mu'minin qiyamu bil lail wa izzu istighna'u 'anil nas. Malaikat Jibril sumping ka Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen nyarioskeun ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayitun. Hirup anjeun kumakarep anjeun, tapi si ingat kehirupan anjeun bakal diakhiri nyatana mayitun maut. Sabab kehidupan dunia sanes tempat kanikmatan, kehidupan dunia sanes tempat keindahan, tapi kenikmatan dunia tempat perjuangan, tempat ujian. Sabab akhir tina perjuangan, akhir tina ujian menghadapi alam keabadian nyatana alam akhirat nu bakal disona. Bahkan Rasul pernah nyarioskeun kun li dunya ka gharibun aw abiru sabil. Jadilah anjeun hirup di alam dunia ngumbara, zaman nu ngumbara bakal kembali ke alam nyata, nyatana akhirat ngaranna aw abiru sabil, atawa kehidupan anjeun di alam dunia dengan ukur perjalanan, ngan ukur salengkah demi salengkah, ngumpul-ngumpul waktu, ngumpul-ngumpul jam, ngumpul-ngumpul minggu, ngumpul-ngumpul bulan, ngumpul-ngumpul tahun, tahun demi tahun. Akhir dina perjalanan nyatana pindah alam ti alam dunia menuju ke alam akhirat.
Sehingga lamun teh ama panto dunia terus dibukakeun menuju alam barzah, al mautu babun, maut teh panto. Kulantaran maut teh panto berarti misahkeun tina kehidupan dunia menuju kana kehidupan akhir nyatana alam akhir. Ismasita pa innaka mayitun, hirup kumakarep anjeun rek maksiat, arek beribadah, rek kumaha wae ogenan kumakarep anjeun. Tapi sing ingat bahwa anjeun bakal mengalami karena kejadian nu disebatna maut. Mudah-mudahan urang sadaya maut dina kaayaan husnul khotimah sehingga urang sering doa Allahumma inni as'aluka bi husnul khotimah. Ya Allah mautkeun abdi sadaya dina kaayaan husnul khotimah. Sebab kehidupan dunia teh Luqmanul Hakim kan jadi putrana pernah nyarioskeun ya bunaya inna dunya bahrun amik, wahai anaking saenyana dunia nu keur ku anjeun dicicingan teh lautan nu kacida jerona. Lamun teh mah dunia diibaratkeun lautan nu kacida jerona berarti aya gelombang anu alit, aya ombak, aya tsunami, bahkan aya diaduk jeung batu karang, aya angin, aya topan jeung sabangsana. Begitupun di kehidupan dunia kumakarep anjing rek kabawa ku alur dunia terjadi masalah, tapi sih ingat anjing bakal menghadapi karena alam anu bakal datang melalui maut. Hadirin wadia balad jalur rahimakumullah. Kedua, wahbib masita fa innaka mufariqatun. Sok anjing menang resep. Tapi si ingat nu dipikar resep ku anjeun hiji waktu bakal ditinggalkeun. Lamun urang teh maneangan harta bebeakan hulu dijeun suku-suku dijeun hulu ceuk paribasana neangan harta benda. Paluhur-luhur hayang menang jabatan. Pabangga-bangga boga keturunan. Bumi semakin limlala semakin meningkat sababaraha tingkat, sawah di mana-mana, kebun di mana-mana, investasi di mana-mana. Anjeun mika cinta kana koleksi-koleksi anu unik, aya mobil anu geus kolot di koleksi, aya mobil nu terbaru di koleksi, aya ogenan motor di koleksi, tapi sing inget naon ku anjeun dipika cinta dina saat ayeuna mufariqatun, ku anjeun bakal dipisah. Ngagaduhan murang kali anu lucu nu dibanggakeun, ngagaduhan istri anu geulis, ngagaduhan caroge anu sukses. Ku anjeun dipika cinta di alam dunia, tapi sing inget sadayana ogenan titipan Allah, hiji waktu bakal dicanak, bakal dipisah. Sehingga Imam Hatim kalau jadi guruna di antawisna dina waktu umur 30 tahun kuring masantren di Imam Sakib jeung sabangsana. Kuring ningali jalma silih pika cinta. Silih pikanyaah antara satu sama lain, tapi ngan ukur silih pikanyaah di alam dunia ngan ukur nepi kana sakaratil maut aranjeuna datang, ngan ukur nepi ka gigireun kuburan anjeuna nuturkeun, tapi teu daekeun milu ka alam kubur. Maka kuring ningali dawan Allah ternyata nu milu ka alam kubur teh nyatana wa amalus sholih, amal soleh. Sehingga kuring milih amal soleh daripada milih anu sejena harta benda nu dimiliki ku kuring nu dipika cinta ku kuring sebagian diinfakkeun, disodakohkeun, diwakaf. Lamun teu ama ku Allah ayeuna dina yuswa 50 tahun. Lamun teu ama ku Allah dina saat ayeuna di pasian yuswa 50 atanapi 60 tahun. He ku Allah kakak di pasian rezeki nu ageung. Berlomba-lomba ngabangun bumi satingkat, 2 tingkat, 3 tingkat, usaha maju. Belum tentu eta harta benda nu dipasikeun ku Allah 50 tahun dikapai. Coba lamun kieu ibu, lantaran kara umur 50 tahun ku Allah dipasian rezeki usaha nah sukses. Terus ngabangun bumi nepi ka 3 tingkat, 4 tingkat. Nah kulantaran hayang beres, ibu ogenan melaan mantuan ngadu. Melaan nyodor-nyodorkeun bahan bangunan hayang cepet beres eta bangunan. Beres bangunan hek datang malaikat Ijroil disebut maut kan dipisahan jeung bumi. Pas bumi geus beres malaikat Ijroil datang, sami nu salaki geus kawin deui. Hek malam pertama di eta imah nu ibu dibangun. Kira-kira di akhirat urang rek kumaha? Mata
Wahbib masih tapa inna kamu farikhatun. Sok anjeun cinta, tapi teu meunang cinta teuing. Kumaha karep anjeun rek resep kananan ogenan, tapi sing inget nu dipika cinta ku anjeun di alam dunia isukan bakal dipisahan. Mungkin urang bakal ninggalkeun harta, mungkin harta bakal ninggalkeun urang sadaya. Komo lamun teh mah duit ke akhirat. Nu dititipkeun nu dipika resep di alam dunia bakal disuhunkeun pertanggungjawabanana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Isukan dina alam hisaban nu bakal pangheulana dipariksa teh as-shalah wa zakat, salat jeung zakatna. Beres dipariksa salat jeung zakatna, aya hubungan anak jeung nu jadi ibu ramana. Aya hubungan ibu rama jeung nu jadi anakna jeung nu jadi dulurna jeung nu jadi tatanggana. Lamun teh mah di alam hisaban papanggih, lain silih hampura, lain silih gabung, lain silih pikanya ada lain waktu, nah tapi mempertahankan keselamatan diri masing-masing, ngabela diri na masing-masing. Aya istri nanu ngadakwa, aya anak nanu ngadakwa, aya indung bapak nanu ngadakwa, aya tatangga nanu ngadakwa terus-terusan. Dina waktu alam hisaban, maka nu dipika cinta urang di alam dunia suatu saat bakal dipisahan. Bahkan suatu saat di tatkala nepi ka akhirat bakal disuhunkeun pertanggungjawaban di hadapan Gusti Allah. Mantap katiluna wa'mal masih tapa innaka maziun bi. So anjeun beramal kumaha karep anjeun. Rek maksiat terus-terusan, rek doraka terus-terusan, rek ibadah terus-terusan kumaha karep anjeun. Anjeun ditahmili pa innaka maziun bi, tapi sing inget naon nu dipigawe, naon nu dilaksanakeun ku anjeun di alam dunia, hiji waktu bakal dipertanggungjawabkeun di hadapan Gusti Allah. Bakal aya babalesna di hadapan Gusti Allah. Paingan atuh di alam dunia ku Allah diparentahkeun tubu ilallahi taubatan nasuha. Sok anjeun tobat ka Allah kalawan sabener-benerna tobat. Lamun dosana berhubungan jeung sasama makhlukna Allah, sok anjeun silih hampura. Sabab isukan di akhirat mah bakal berat menghadapi problematika nu bakal dihadapi. Fa innaka maziun bi. Sanyana amal anjeun keur aya di alam dunia, hiji waktu bakal disuhunkeun pertanggungjawaban, hiji waktu bakal aya babalesanana. Mudah-mudahan we urang sadaya tatkala urang keur beramal di alam dunia isukan di akhirat kalebetkeun kana amal-amalna anu saleh. Nu syaratna amal soleh teh kan aya 3. Hiji, niat karena Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah, dipindah kalakuan malah tujuanana nomor kahiji hayang kaasupkeun kana amal sholih teh la ilaha illallah, la maqsuda illallah, teh aya di pangeran salianti Allah nu dituju rek neangan ridona Allah. Lain rek neangan pujian manusia, lain rek neangan kapangkatan, lain rek neangan kamasyhuran, tapi rek neangan la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Eta syaratna amal sholih. Niat dina jero hate dalam ibadah teh dibarengan jeung niat kapan terjadi pas urang salat ogena usolli faradul maghribi salah sarakaati mustaqbilal Ka'bah adaan lillahi taala, pas lisan ngucapkeun Allahu akbar dina jero hate niat abdi salat maghrib 3 rakaat madhep ka kiblat fardu karena Allah taala parat niat. Nu disebat niat teh qasdu sayin muqtaronan bipilih, ngamaksud hiji perkara bari praku migawena eta perkara. Jangan ari niat mah tatkala migawe hiji perkara bari dibarengan jeung niatna. Lamun urang rek init kana pangajian, lamun geus dilengkahkeun sampeanana, lamun urang rek usaha bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil alil azim bari geus ngalengkahkeun sampeanana, anapun ari kakara kahayang mah disebat teh ngajam. Kerek usaha karena Allah kakara ngajam. Ngan lamun teh niat dibarengan jeung
prakna migawe eta perkara pahalana 10 lamun rek neangan ridona Allah. Tapi lamun kakara ngajam ngungkul pahalana kakara hiji sabab kakara kahayang belum tentu kaharepna nyambung jeung takdir Gusti Allah. Paingan atuh Rasul ka Abu Dar nyarioskeun, ya Abu Dar jadi di safina tapainal bahru amikun. Ya Abu Dar anyar-anyar parahu anjeun, saenyana lautan ukur ku anjeun di cicingan teh kacida jero. Hartina anyar-anyar liat anjeun, saenyana lautan dunia seueur godaan jeung tantanganana. Kapan urang ogenan aya aturan robah niat teh. Ibu-ibu rek kauleman geus ngabring jeung tatangga rek nyamungan pandi urang masuk aya nyamungan ngamplopan 50.000 nek hade niat tak kudu diniatan sodako. Aya aturan pelabah dibuka carikna geuning goreng jaena melengkung bakat ku ipis taheurna lada haseum sanguna geus garing nyel teh kana jero hate hanyakal amplop gede-gede teh geuning ge carikna ogenan goreng. Cing kira-kira urang ari nyamungan karena Allah karena cari. Lamun teh karena Allah berarti la ilaha illallah la maksuda illallah teu kudu ngomel sok sanajan carikna teu kapasihan atawa carikna goreng ikhlaskeun hate rek neangan ridona Allah. Komo lamun megat tatangga mah nya euceuk ngabring tatangga euceuk rek ka mana rek ka uleman rek naon rek nyamungan sabaraha amplopna 50.000 lah gede-gede tinggal cari ogenan butut nepi ka eta tatangga ka pengaruhan amplop nu geus dirapet ogenan balik di kawarung digentikeun meuli disoekeun digentik 10.000 ku 20.000 gara-gara ka pengaruhan ku tatanggana mata jadi disapina tafainal bahru amikun anyar-anyar parahu anjeun sanyana lautan keur ku anjeun di cicingan teh kacida jero nah loba godaan jeung tatanganana mantah ku diajar anyar niat urang teh mudah urang ka uleman kawinan ogenan geus ngabring datang ka uleman tadina niat karena Allah pas di ulemanna loba dahareun pangahareos ka tatangga eueuh hanya syukurnya urang datang pangheulana ieu dahareun loba kene aya bakso aya minuman jeung sabangsana cing kira-kira karena Allah atau karena dahareun boro-boro kana nu kitu anu hablum minallah we samodel urang pangajian sakapeung makan aya tara karena Allah disamber ku tatangga eueuh rek kaji moal saha ajengan-ajengan teu hayang eta mah tunu keselila deui cing karena Allah karena nu ajenganana rubah niat atawa disamber ku tatangga eueuh ayo urang ngaos teh nama moal ngaji loba pagawean kerah disamper deui karena Allah tahu karena disamper maka wayahna jadi disapina tapainal bahru amikun anyar-anyar parahu anjeun sanyana lautan ukur ku anjeun di cicingan teh kacida jerona hartosna amal anyar-anyar niat anjeun loba godaan jeung tantanganna bisiu kaluar tina realna. Kaduana syaratna amal soleh nu bakal isukan dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah nyatana ittiba'ur rasul taat turut kena parendahan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tercakup dina rukun agama hiji aya rukun agama kan aya 3 hiji iman kayakinan kuat kaduana Islam praktek kehidupan sehari-hari nu dibingkai pokona ku rukun Islam iman ogena dibingkai ku rukun iman pokona katiluna ihsan asa ditinggali ku Allah atau asa ningali dat Allah sehingga dina ibadahna dibener ibadahna dikoreksi kesalahanana ngarasa diri yang dipencerong ku Gusti Allah sehingga dialus-alus ibadahna sesuai jeung taat turut kana parendahan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. La ilaha illallah la matluba illallah di dieu ki dipidamel kalakuan pedah parentah pangeran dipigawe kalakuan teh kulantaran diparentah ai teh diparentah mah sok sanajan siga hade teu meunang dilaksanakeun contoh kulantaran rajin ibadahna salat sunat ba'da asar aya teh salat sunat ba'da asar teu aya parentahna teu dipigawe
contoh di upamana bakatku rajin puasana nepi ka Idul Fitri ogenan nepi ka puasa atau ongke sakedap di bulan haji dina poe tasrek ogen puasa teu meunang dilarang kulantaran dilirang berarti ittibaur rasul kudu taat turut kana parentah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok sanajan urang teu pernah papenah jeung Rasulullah maka ilmu mudawan dugi ka urang saat ayeuna teh mimiti Rasul sahabat tabiin tabiin ka hanapna nepi ka para ulama terus-terusan ilmuna dugi ka urang dina saat ayeuna. Katiluna syaratna jadi amal soleh bisukan bakal dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah nyatana mudawamatul lil amal dawam ngalaksanakeun amalna rajin tarasa kakapeungan dalam batuk nu teu as ogenan kan lamun kakacelakan ku cai nu saeutik-saeutik mah jadi legok pada logikana cai leutik bari sakecelak batuk nu sakitu badagna bari teu as geuning eleh batuk sabab ku sering disebutna mudawamatul amal dawam ngalaksanakeun amalna lamun teu dawam ngalaksanakeun amalna maka ngajadikeun konsekuensi amal soleh. Mantap aya istilah cikaracak niang batu laun-laun jadi legok tai cak-cak niang kuntu laun-laun makan dilebok. Mudawamatul amal dawam ngalaksanakeun amal wa amal masita fa innaka maziun bi sok beramal anjeun kumaha karep anjeun tapi sing inget anjeun bakal disuhunkeun pertanggungjawaban bakal aya babales isukan di alam akhirat tergantung amal amaliyah anjeun keur aya di alam dunia. Mangkani nu bakal ngajawabna lain bagian lisan dan lisan mah tukang ngabohong tapi bagian panangan al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hiji waktu lisan jalma bakal dikunci wa tukallimuna aydihim nu bakal nyarita teh leungeun aranjeun wa tashhadu arjuluhum nu bakal jadi saksi suku-suku aranjeun bima kanu yaksibun kana sagala rupa perkara dikasab ku anjeun di alam dunia. Jadi nu bakal ngajawabna panangan nu bakal jadi saksi na sampean majiun bi maka bakal disuhunkeun pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sadaya sing kalebetkeun hamba Allah nu mampu mempertanggungjawabkeun di hadapan Allah dina kaayaan salamet sadaya. Sumakola ya Muhammad syaraful mukminin qiyamu bil lail. Terus nyarioskeun malaikat Jibril ka Nabi Allah Muhammad. Ya Muhammad, sayana kamuliaan jalma mukmin teh aya dia qiyamul lail. Ai qiyamul lail teh salat penting, salat tahajud. Sapo melamun teh urang saparapat wengi baturkeun sarare urang budak ngalaksanakeun zikir, ngalaksanakeun salat tahajud. Maka maqamah mahmuda dina Al-Qur'an. Wa minal laili fatahajjat bina bila ta'ala. Sebagian penting anjeun udang penting minimal salat 2 rakaat salat tahajud. Nepi ka bakal diangkatkeun derajatna ku Allah maqamah mahmuda kana tempat nu terpuji. Batur keur sare tibra aya anu keur ngorok, aya anu nyalin nur wae urang Allahu akbar bahkan dihandapkeun aras ngagero ainal mustaghfirina fi syahr. Di mana ya jama-jama nu tukang istighfar dina waktu sahur kumu makan arangtung pikeun ngalaksanakeun salat tahajud wastaghfiru jeung menta hampura ka Gusti Allah sabab ngarasa-rasa rumasa diri lain jalma nu bersih tapi diri jalma nu kotor di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun teh mah urang mampu salat tahajud babarengan antara salaki jeung pamajikan bareng salakina teh hareup istrina teh tukang Allahu akbar istri tukang Allahu akbar gehger ala malakut ala malaikat aya bumi nu caang aya bumi nu rame lain caang jeung rame ku alat musik atawa ku lampu tapi caang ge rame teh keur dikir ka Allah kataballahu minadzakirina wadzakirati katsira dituliskeun golongan istri nu dikir golongan pameget anu dikir kasiron kalawan dikir saseueur-seueurna cing pertarosanana kira-kira urang rumah tangga 40 tahun
geus sabaraha kali urang mampu tahajud babarengan wisata ruhani. Ari wisata dohiriah mah kapanganaran geus dibuka ayeuna mah. Ka mana-mana alat tempat-tempat wisata babarengan salaki jeung pamajikan bahkan jeung keluarga. Melaan nyewa hotel, melaan duit ogenan dikuras hayang menang kesenangan duniawi. Tapi pernah teu urang rek neangan kesenangan ukhrawi melalui tahajud babarengan salaki jeung pamajikan. Komo lamun teh anak-anak urang dicanak di tukang, bapak ngadua ulah ting era-era daripada isukan dipinta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Cenah teu bisa ku bahasa Arab, ku bahasa Sunda ogenan Allah uningan. Ngaduana bebas, hayong terang, hayong langsung ku doa tahajud tinggalian we dina majmu dibaca bahkan dilenyapi eusikna. Cenah teh tiasa teuing mangadua sesuai jeung kahayang. Anu pangheulana syaratna doa teh doakeun heula ibu rama urang sadaya sebagai pembuka pintu ijabah Allah. Bapa ngadua ya Allah kuatkeun iman abdi iman keluarga abdi ya Allah amin. Doa sorak amin nu jadi istri tatkala keur tahajud babarengan lebih merdu daripada biduan nu keur nyanyi. Kan ibu ogenan kudu ulah caliweur kena jeung salaki. Peperieun salaki teh di masjid tara diangkat jadi imam sakalian salat sunat mah sok tina ti areup. Sok isukan bakal mempertanggungjawabkeun bakal jadi saksi eta bumina di golongan keluarga salaki pamajikan dikir kalawan dikir nu saseueur-seueurna. Ceuk bapa teh ya Allah solehkeun istri abdi. Kudu rada umum nganuana. Cek pamajikan teh nah aing ngumpul doakeun teh ari maena kaos geus soleh wae. Urang mah ya Allah solehkeun diri abdi di keluarga abdi pasian hidayah jeung taufik. Ibu di tukang amin. Kade ulah caliweur. Secara ya Allah hayang ganti motor atau hayang ganti mobil. Amin ari kitu mah ulah make ari kitu mah. Sok sanajan jeung salaki da keur ngadua ka Gusti Allah sanu terang dina waktu harita pintu ijabah Allah didatangkeun maka selesai urusan eta jama. Gaduh masalah bejakeun ka Allah kul huwallahu ahad Allahus samad. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad yen Allah teh esa Allahus samad Allah tempat bergantung ngagantungkeun diri ka Gusti Allah. Da aya masalah nu bisa selesai ku sorangan. Aya masalah anu kudu diserahkeun ka Gusti Allah lamun urang geus teu mampu sama sekali pikeun menyelesaikeunana. Da aya aturan bebeja ka jama malain kalah masihan bahkan kalah nyalah-nyalahkeun. Euceuk bebeja ka dur abdi teh loba hutang kudu ka ditu ka dieu Bang Emo ka mana-mana kosipa unggal poe mutran iman. Acan ka bank, acan ka ditu, acan ka dieu deukeutkeun diri ka Allah sanu terang ku Allah dibasian jalan keluar. Ai ka dulur wae turang ceuk aing untuk sekolah sok lobang unyam ieu geura lieur ka sararea. Kalah dicarekan bukan solusi nu ditarima bahkan makalah nambahan sakit hati anu bakal diterima sabab bebejana ka makhluk tapi bebejana kadat nu nyieun makhluk nyatana dat Gusti Allah. Mudah-mudahan urang sadaya sing mampu tahajud sasarengan salaki jeung pamajikan. Wa izzuhu istighna'u 'anil nas. Kamuliaan jama teh nganggap beunghar di hadapan manusia. Lain berarti sombong. Hartina mampu narimakeun kana naon ku Allah dipasikeun. Sering pan dibahas lain kasupkeun beunghar jaman nu luhur jabatanana, nu gede pangkatna, nu luhur pangkatna, tapi jaman nu beunghar mah jama anu mampu narimakeun kana kenyataan nu terjadi. Laisal ghina an kasratil mal, walakinal ghina nafsi. Lain kasupkeun beunghar jaman nu loba hartana, tapi nu kasupkeun beunghar jaman nu beunghar hatena. Nu disebat beunghar hate mampu narimakeun kana kenyataan nu terjadi ai aridho min kismatillah ridho tina pembagian ti Gusti Allah ngayakini kana qada jeung qadarna Gusti Allah da moal karasa nikmat dalam urang ngabayangkeun kana perkara nu teu dimiliki ku urang. Gambaran lamun teh urang gaduh aros 100.000 urang ngabayangkeun kahayang 200.000 moal karasa nikmatna artos 100.000 lamun kahayangna mikiran 200.000. Wallah dipasian 1 juta ngabayangkeun kahayang 10 juta maka moal karasa nikmatna 1 juta sabab bayanganna teu sesuai jeung kenyataan.
dipasian ku Allah 10 juta, ngabayangkeun kahayang nu 100 juta, maka nu 10 juta jaka jadi alit, bahkan teu kanikmati nu 10 juta sabab kahayang nu 100 juta. Semakin tinggi bayangan seseorang, semakin tinggi hayalan seseorang turul amal, maka semakin hilang rasa nikmatna, hilang rasa nikmatna, maka hilang rasa syukurna, hilang rasa syukurna di alam dunia disiksa, di akhirat ogenan bakal disiksa. Hilang rasa syukur sakumaha Allah ngadaukeun la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun anjeun bersyukur karena nikmat nu dibikin ku kami, tangtu ditambahan eta nikmat, tapi lamun anjeun kufur karena nikmat nu dibikin ku kami, maka siksa kami kacida beurina. Harta nu dimiliki, jabatan nu dimiliki, keturunan nu dimiliki, istri nu dimiliki, salaki nu dimiliki, lamun teu mampu narimakeun kana takdir pangeran, maka moal karasa nikmat. Nu boga salaki ngabayangkeun kurut mantan kabogoh, bodas jangkung, dipoto dina hareupeun mobil imahna 3 tingkat. Mun kawin kasih ieu meureun bagja hirup teh beda jeung kawin jeung nu ayeuna. Salakina keur sare kokolo hideung leutik hirup deui, moal karasa nikmatna nu hideung leutik hirup lamun bayanganna aya nu di luar. Mata kabeungharan nu hakiki lain tina harta benda, lain dina jabatan, tapi kabeungharan nu hakiki cicing dina jero hatena masing-masing. Hadirin wadiya balad jaluh rahimakumullah. Terakhir sakumaha biasa urang muhasabah kana diri, urang maca kana diri, yen diri urang selaku manusia biasa nu teu daya teu upaya, teu ngagaduhan kekuatan kecuali ku pertulungan Allah Subhanahu wa taala. Lamun kurang di pikiran alam geus karandapan bahwa kahirupan orang teh seueur keneh migawe dosana daripada midamel hade. Tumpukan-tumpukan dosa nu sering ku urang dilaksanakeun dibandingkeun jeung amal anu sering ku urang dipidamel, sigana ageun keneh dosa. Panggoreng-gorengna jama lamun ngaku dirina paling bersih, panggoreng-gorengna jama lamun ngaku dirina paling suci, panghade-hadena jalma lamun ngaku dirina paling kotor, paling gede dosana, sehingga rasa rumasa diri yang diri teh lain jalma nu bersih. Di sisi lain orang hayang kenging kabagjaan disukan di akhirat, tapi di sisi lain lamun ngandalkeun amal unggul maka moal duki kana kabagjaan di akhirat. Maka dina saat ayeuna urang istighfar sasarna, urang muhasabah, urang maca kana diri, urang peureungkeun panon dohir, urang bukakeun panon batin. Da panon dohir mah dibatasi paningalina ku Allah, memorina ogeuna dibatasi. Sedengkeun panon batin mah mampu ningali kana kaayaan anu geus katukan, mampu ningali kana pengalaman kahirupan anu geus karandapan, mampu ngabayangkeun alam nu bakal datang. Mangga disakitu sakali di urang peureungkeun panon dohir, bukakeun panon batin, urang ngaoskeun istighfar sasareuna. Pohokeun heula urusan dunia, fokuskeun heula pikiran, hati jeung anggota badan, pikeun ngaoskeun istighfar. Tarik napas sadayana bahwa napas adalah pemberian di Allah Subhanahu wa taala. Anu teu pernah urang bayar, anu teu pernah urang nyewa ka Allah, tapi salawasna ku Allah dipasihan. Sakali deui urang konsentrasi. Astaghfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Astaghfirullah
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'an وَتُبْ عَلَيْنَا تَوْبَةً نَّصُوحًا وَتُبْ عَلَيْنَا تَوْبَةً نَّصُوحًا إِلَٰهِي لَسْتُ ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنبي العظيم. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Mularesna tina Al-Qur'an, nulepatna tina kakalbat sungkul apunten kasadayana. Salam takdim ke para kiai, para ajengan, para ustad, penyuluh agama, Kang Andri, Kang Yasin, pimpinan penyuluh agama, bagi para wadiabala di Garut, Bu Uki, sareng Musanes, Mukti Cisayong. Mudah-mudahan aya manfaatna. Sateacan diakhiri ieu acara siraman rohani Mutiara Pagi manupikeun dewara kasadayana wirehna Pondok Pesantren Al-Istiqomah SMP Terpadu Al-Istiqomah pina gelombang katilu nampi siswa Sinarang Santri Baru dugi ka Kaping 12 Juli 2020 anu alamatna di Jalan Dulur Budah, Kelurahan Cibungelis,